Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Wal kitabil mubin. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya la'allakum taqilun wa innahu Qur'an teh fi ummil kitab indungna kitab ladaina nisa gedengan kaula la'aliyun hakim estu ma'alnuhum tur wajaksana afanadribu nah pantas kaula naon nadribu emut keneh teh bulan sok emut keneh ninggalkeun ngantepkeun afanadribu na pantas kaula ningakeun ngantepkeun ankum adzikra nepeling sofha sofwa sofhan sama sekali ankuntum pedah kayan aranjin qauma musrifin wakam arsalna min nabiyyin tinabi fil awwalin wa ma ya'tihim jeung teu datang ka manehanna min nabiyyin saurang nabi oge illa kanu bihi maranehna kata nabi yastahziun aguyonkeun fa ahlakna asyad meulewih rongkah minhum batsyan sanes kakuatanana wa madha jeung geus lumangsung masalul awwalin misil ti jalma-jalma anu ti areula anu mesa kitu nya insyaallah mangga urang alih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulun la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim alladhi ja'ala lakumul arda mahdan wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun والذي نزل من السماء
إماءً بقدرٍ فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون panjang ting tamu nanti segitu wae sok atuh wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulun يَقُولُونَ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدًا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون Sulan wala in sa'altahum man
khalaqas samawati wal arda la yaqulun la yaqulun khalaqahunna al-azizul alim alladhi ja'ala lakumul arda mahdan wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun walladhi nazzala minas sama'i ma'am biqadarin fa'asyarna bihi baldatan mayta kadzalika tukhrajun walladhi khalaqal aswaja kullaha wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun walain jeung lamun sa'al tahum anjeun nanya kamaranehanna man khalaqas samawat saha nu geus ngayugakeun langit-langit wal arda jeung bumi la yaquluna tangtu maranehna bakal ngajarawab khalaqahunna tos ngayugakeun langit-langit jeung bumi teh al-azizul alim nu maha gagah anu maha uninga alladzi anu ja'ala tos ngajadikeun lakum pikeun aranjin al-ardo ieu bumi mahda minangka amparan wa ja'ala lakum jeung geus ngajadikeun pikeun aranjin fiha di eta bumi subula jalan-jalan la'allakum supaya aranjin tahtadun marenang pituduh walladzi jeung anu nazala parantos ngalungsurkeun minas samai ti langit ma'an cai biqadarin kalawan make aturan fan syarna nya kaula ngahirupkeun bihi kueta cai baldata maita negeri anu cengkar kadzalika tah saperti kitu tukhrajun aranjin bakal dikalaluarkeun walladzi jeung anu khalaqal azwaja parantos ngayugakeun pasangan-pasangan kullaha sakabehna wa ja'ala lakum jeung geus ngajadikeun pikeun aranjin minal fulki tina kapal wal an'am jeung ingon-ingon sasatoan ma tarkabun nuku aranjeun ditarumpakan walain jeung lamun saaltahum atau jeung upama saaltahum anjeun nanya kamaranehanna man khalaqas samawat saha nu geus ngayugakeun langit-langit wal ardo jeung bumi layakuluna tangtu maranehna nyarita ngajarawab khalaqahunna
tos ngayugakeun langit-langit jeung bumi teh Al-Azizul Alim nu maha gagah nu maha uninga. Alladzi anu ja'ala lakum geus ngajadikeun pikeun aranjeun al-ardo ieu bumi mahda minangka amparan. Mahda minangka amparan. Wa ja'ala lakum jeung geus ngajadikeun pikeun aranjeun fiha di eta bumi subula jalan-jalan la'allakum supaya aranjin tahtadun marinang pitutu. Walladhi sarang anu nazala tos ngalungsurkin minas sama ti langit ma'an cai biqadarin kalawan make aturan. Pa'an syarna nyakaula ngahirupkin bihi kueta cai baldata maita negeri anu cengkar. Kadalika tah seperti kitu tukhrojun aranjin bakal dikalaluarkin. Walladhi jeng anu khalaqal aswaj parantos ngayugakeun pasangan-pasangan kullaha sakabehna wa ja'ala lakum jeung geus ngajadikeun pikeun aranjeun minal fulki tina kapal tina rupaning kapal wal an'am jeung ingon-ingon ma tarkabun nu ku aranjeun ditarumpakan mangga walain sa'al tahum man khalaqas samawat wal ardo layakulunna khalaqahunna netos ngayugahkeun langit lan sareng bumi al-ajiz al-alim alladzi ja'ala lakum al-ardo ieu bumi mahda wa ja'ala lakum fiha subula la'allakum tahtadun walladzi nazzala tas nurunkeun minas sama ma'a biqadarin maka aturan pa'an sya'an syarna bihi kaula ngahirupkeun deui ku eta cai baldata maita negeri anu cengkar kadzalika tukhrajun walladzi khalaqal aswaj kullaha wa ja'ala lakum minal fulki kinarupaning kapal wal an'am ma tarkabun yeah. Jeung upama anjeun Muhammad nanya kamanehanana saha nu geus ngayugakeun langit-langit jeung bumi ieu tangtu mana bakal ngaromong ngajarawab tos ngayugakeun langit-langit jeung bumi teh nu maha gagah nu maha uninga tegasna Allah anu mantenna teh geus ngajadikeun pikeun aranjeun ieu bumi minangka amparan sarta tos ngajadikeun keur aranjeun di ieu bumi teh jalan-jalan supaya aranjeun meunang pituduh jeung mantenna teh anu parantos ngalungsurkeun ti langit rupaning cai kalayan nganggo aturan katangtuan ukuran nya kaula ngahirupkeun ku eta cai teh
nagri nugis cengkar. Tah seperti kitu maraneh engke bakal dikaluarke. Jeung mantena teh anu geus nyiptakeun pasangan-pasangan sakabehna sarta tos ngajadikeun pikeun aranjin tina rupaning kapal jeung ingon-ingon nu ku aranjin ditarumpakan. Iwatiman rahimakumullah. Kang omong ieu rupina cekap opat ayat. Urang insyaallah baris langkung tambih yakin rehing numutkeun Al-Qur'an sagala perkara oge teu aya nu jadi ku maneh tapi aya nu ngajan tenkeunana anu boga kayakinan yen alam dunya ieu aya nu nyiptakeun nyaeta Allah sanes sawates jalma mukmin sanes jalma nu kalapir dianggapna baheula oge nalika ditanya saha nu geus ngayugakeun langit-langit jeung bumi itu tangtu ngajarawabna teh Allah naya sanes Allah dina ayat ieu nutos ngayugakeun langit-langit di bumi teh nu maha gagah nu maha uninga sifat Allah. Para saderek dumasar kana ayat anu model kieu sabenerna nu dipandang kapir di zaman Rasul ge secara bahasa mah geus disebut iman di wangsulan ku ieu ayat kauninga yen jelema nu dipandang kafir di zaman Rasul dina hartos teu narima katangtosan Allah sacara bahasa mah maranehna teh iman percaya nya eta kunu mangrupa pangakuan yen nu ngayugakeun langit-langit jeung bumi teh Allah percaya mutlak. Malahan ayat sanes ditaroskeun kul liman ma fis samawati wa ma fil ar tanyakeun ku anjeun Muhammad milik saha sakabeh nu aya di langit jeung nu di bumi. Itu jawabna layakuluna lillah. Tangtu mana ngaromong kagungan Allah. Jadi anu hakiki kagungan alam dunya jeung pangeusina ku urang kafir ge dinyatakeun Allah. Nu mimbanda dina harti semu sementara tangtu urang jelema. Hakikat anu kagungan di awal dugi ka engke lain urang Islam wungkul lain urang mukmin wungkul nu nganyatakeun Allah kagungan teh tapi nu kafir oge nganyatakeun kitu. Nah jelas we kurang kauninga kaurang kauninga secara bahasa kan ari amana yuminu teh iman percaya amana yuminu teh iman percaya secara bahasa mah aliran kepercayaan oge nu tarasalah tarasaum itu iman secara bahasa sabab ngaku yen alam dunya saeusina kaungan Allah tapi secara syariat secara hukum sara itu nu ngaku langit bumi ciptaan Allah langit bumi jeung saeusina itu milik Allah tetap nalika teu ngalaksanakeun katangtuan Allah nu dicanak ku Rasul nganggo perantawisan eusi Al-Qur'an teu diterima itu dipandang kafir itu secara bahasa
narima nganyakeun tapi sacara syara tetep dipandang kafir. Nah, hiji. Anu kadua perasa direk. Saha atuh ari al azizul alim teh dinyatakeun alladzi ja'ala lakumul ardo mahda. Anu maha gagah tur maha uninga teh nya eta mantenna nu parantos ngajadikeun ieu bumi sanes sawates diciptakeun tapi dijadikeun ieu bumi teh minangka amparan. Bumina tos diciptakeun. Tapi henteu ukur ngajugrug ngajanggel kitu bae. Nya ku Allah dipaparin rata. Diibaratkeun lir amparan. Numutkeun sawatara komentar ahli tafsir nu dimaksud model amparan teh lain hartosna rata model kieu kabeh da anger we aya geclokna nu legokna nu mucunggulna aya anu nawing aya anu datar tapi lantaran bakat ku legana bumi jeung bakat ku leutikna jelema sanajan renyul oge karasa datar wae bakat ku leutikna jelema lir ibarat kutu nu cicing dina sirah kuar atawa lisa nalika manehanana aya di dieu teu ragrag napel we itu mun ditapalkeun ditineureun sato nu leutik nu beuleuh digorolongkeun kitu teu ragrag anger we karasana teh datar bakat ku leutik ka Allah ngagambarkeun bumi ieu lir ibarat amparan dina hartos kanggo patempatan jelema sarta jelema bisa hirup sama mena pikeun ngagunakeun sadaya anugrah ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, bakating politik karasana sapertos amparan itu. Salajengna anu katilu wa ja'alakum fiha subula mantana tos ngajadikeun di ieu bumi teh subula jalan-jalan. Punten para satirek. Kangaranan jalan-jalan teh sanes dimaksud model ayeuna jalan Muhammad Toha. Sanes jalan tol Pasir Kaliki sanes eta. Kangaranan jalan-jalan nu asli mah nyaeta hiji tempat nu ku jelema bisa ditaratas diliwatan najan can sapertos ayeuna. Punten. Simkuring masih emut taun 68 sakimiti diajar ngaji ka dieu ka pabrik mes ta 68 teh. 68 lebet ka Pajagalan, 68 mimiti milu ngaji. Bakal punggur mah anu kasebut urku RG di jalur gue teh sok aya jadwal ka cabang-cabang teh. Di antawisna ka pabrik mes. Ayeuna darangdeng ti deuteuk ka dieu teu aya ti tajong sagala. Tong tebih-tebih taun 68 mah masih keneh renyul hese. Bebelekukan jalan ka dieu teh. Nya poek mah geus tangtu. Luar biasa. Tatidinya teh hoyong nyimpang ka dieu teh teu model kieu. Es tuning ngabelesek aya, pikeun ti Gurawil aya. Can make ganggang di pelur sagala acan. Tah nu dimaksud jalan jalan ku Allah lain jalan-jalan anu modelna geus diropea. Tapi di eta selah-selah bumi teh aya lolongtrang nu bisa diliwatan ku jelema. Sawangkeun we nalika urang angkat kaleuweung malibir kana gawir aya jalan satapak kitu. Leres nalika Rasulullah kapungkur hijrah
ti Mekah ka Madinah teu model ayeuna mah kaya jalan tol sagala, wah seleke teteh jalan kene ngan ku jelema jalan anu geus aya teh diropea di bebenah asli nama Allah parantos ngayakeun jalan jalan ngan tangtos jalan anu maksud sakali deui sanes model kieu tapi mangrupa jalan-jalan nu bisa ditaratas ku jelema pikeun nepi kana hiji tujuan. Itu alladzi mantena teh anu tos ngajadikeun waja'alalakum tos ngajadikeun pikeun ajeun piha dieu mah subula jalan-jalan. Hartosna ku eta jalan-jalan jelema nepikeun ka apa ka mana ari ka leuwih panjang teh ka dieu. Kamana adik-adik kalau teh kadio, kamana ikaran camanyar teh kadio, subula, ku eta jalan-jalan nutiasa ditaratas diliwatan ku jelema la'allakum tah tadun supaya ranjen menang pituduh bisa nepi karena tujuan cacak-cacak upamiku Allah bumi teu dipaparin jalan kasempetan pikeun nepi kana ditu tujuan, wah moal wawuh antara urang Bandung jeung urang Banjaran hese ka mana atuh kunaon mah kawuh jeung Minang Sili Anjangan emang geus aya pi jalaneunana. Itu jadi di awal-awal Allah parantos nyayogikeun jalan-jalan. Ayat anu ka 11. Nah, saha deui atuh ari Al-Azizul Alim disagedengeun tos ngayugakeun langit-langit sareng bumi, disagedengeun paros nanyandikeun bumi ieu minang kaamparan, disagedengeun parantos ngadamel jalan-jalan sangkan jelema meunang pituduh bisa dugi kana tujuan. Saha deui atuh ari Al-Azizul teh ari Al-Azizul Halim teh nyaeta wallazi nazzala minas samai ma'a mantena teh deui anu paros ngalungsurkeun minas sama ti langit ma'an cai nalika ngalungsurkeun cai ti langit teu sagawaya tapi biqadarin ngaukuran nutangtu cacak-cacak lamun teu nganggo aturan cacak-cacak lamun teu aya kunu maha kawasa diropea dikudu kitu jeung kieuna teu kasawang lamun mega teh langsung blok ku sakalian rag-rag gadieu kira-kira di tengah-tengah teu kadupak angin jeung sabangsana sagebrusna we teu luhur teh ah darempak urang pabrik mes teh mulai nunyesa biqadarin make uturan aturanana tantos lain aturan jelema aturan Allah iraha mantena ngalungsurkeun girimis iraha mantena ngalungsurkeun hujan ngagebret iraha mantena sering ngalungsurkeun iraha mantena nahan jeung saterusna jeung saterusna biqadarin make katang tuan itu. Nah nu apriyogi diteuteup sanes sawates mantena ngalungsurkeun cai ti langit tapi aya saterasna ku dilungsurkeunana cai ti langit teh fa ansyarna bihi baldatam maita nya kaula ngahirupkeun deui ngagerakeun deui nguliatkeun deui baldatam maita negeri anu tos cengkar maita hartos nu asal pae negeri anu tos pae emang ari negeri ngarenghap itu bisi atuh kunaon bet disebut pae beureun hirup asalna ngarenghap teu tayeuh mah diibaratkeun diibaratkeun negeri anu subur nu tumuwuh poplakan kalayan seueur pisan jeung babari
digambarkan ieu negeri teh subur hirup seperti boga napas. Tapi nalika eta negeri teh cengkar, teu bisa tumubuh pepelakan. Nah, digambarkan lantaran cengkar eueuh kahirupan, lir ibarat paeh. Hartos nu asal mah memang metan teh paeh. Keur basa Sunda mah mun nerapkeun kana taneuh cengkar. Gersang cik basa Indonesia nah kitu. Nah salajengna para saderek cekap sabaraha kali kusim kuring tos diulas nalika urang sadayana merhatos kentaneuh nu garing dicebor dibanjur henteu katingguang hujan henteu ngagolontor sagenya henteu garing we sama sakali malahan barejad telaan nepi ka asuping-ping jeung bitis ngurarawang gitu. Nalika kaayaan bumi saperti kitu diteuneunan sisi kian naon bae oge tanpa aya cai teu hirup-hirup. Sakapeung sok aya anu hirup tapi anger ku cai ibun di antarana. Lamun teu aya ibun sama sakali teu aya moal bisa. Gitu. Tetep we ku cai anu tadi tah lungsur we cai kadinya si taneuh ta teh mimiti na Qur'an mah diterangkeun ihtajjat usik dina hartos teh ngabeukahan warobat sareng tumuh sumur lendo wa ambatat terus numuhkeun tutuwuhan kitu. Nah, digambarkan bumi nutos gersang teu jadi naon-naon tadi, lir ibarat paeh, turun hujan kadinya, sisikian mimiti barulah mimiti bijil sirung-sirung jeung mimiti tina palabah mata holangna kaluar anu bakal jadi tumbuh saterusna. Nah, itu teh sabada turun cai. Para saderek, upami hoyong nyobian. Nah benar, yen lamun sisikian ditendun dina taneuh nu garing tanpa kena cai moal jadi cobian we. Tong tebih-tebih, candak we teneuh ngebul, wadahan dina pot, catetan ulah aya ibu nu kena, kantenan dikucuran tong, kitu we asli we garing, sok simpen bade nyimpen sikir naon we oge. Moal pernah jadi. Tapi cobian be banjur beda. Nu asalna peot oge jeung langsung ngaranteng deui buleud herang gitu. Terus muka beula. Cacak-cacak lamun diantep sagaringna atos we teu aya usik-usikna. Kitu Allah ngajantenkeun deui si taneuh anu tos gersang nu tos cengkar ieu pelantaraan cai tadi nya saperti nu hirup deui saperti nu nyawaan deui dina hartos nu muwuhkeun tutuwuhan nu aya di eta tempat. Cobi sawangkeun tempat kering entong-entong ieu entong-entong sapabrik meuseun tegalan we kering teh acayan. Lajeng ibu bapak cobian ngalangkung kadinya tengah-tengah halodo anu sama sakali geus garing sakabehna perhatoskeun kadinya atawa kaleuweung nu model kitu menak ibu bapak sisikan nu jadi teu anu jadi sote mah anu kabaseuhan we ku kacelakan ku cai jeung sajabana palebah nu teu kasorang cai mah teu hartosna teu aya usik teu aya malik teu aya gerakan gerakan cur cai meniang cara di malahan pesat marontok non daunan kembangan buahan terus nepi ka mangfaate tah Allah maparin ka urang ibarat anu pataneuh nu paeh ieu teh bisa hirup di nguniang gudang jadi subur lantaran ku cai bisi hayang teges maraneh ge model kitu sakedeung deui geus moal aya nyawaan kitu duka asup pake tona mah
simkuring tapal sabaraha kan para sadaya sami moal terang pasti kira-kira bakal nepi ka iraha sasarengan. Punten saeus ngawawaasan es. Lamun dicobi-cobi ku urang di dieu salami pangawasan di Umar entong make ninggal nuju di teh alisan entong lami teuing salaki di Umar we di salami di Umar teh taun 13 nya kan taun 13 nya ah taun 13 ngawitani di Umar ieu hat 12 11 ka 12 mari geus sim kuring namareng sena teh 11-12 mohon ah iya tah para sadret cobi mangga reret kagigir sabarapa meunteun urus teh aya hah atas aya anu memang digigireun beurang pisan aya anu rada tebih malahan salah sawesna tebih punten Kang Memed. Sok ngawas tidak putra pagai asang hari di ditu tipayun ngantun kenana kemungkinan para sekte ti asang arekam karena pembentu anjina nu montok-montok cangkung badag gitu tah sejumlah jalmi tos teh aya isuk pageta bagian ulang jengker teh usik teh malik kurang teh seperti sisikian tadi gitu kan sisikian tadi nah ikhotiman lamun sisikian nu teu usik teu malikna taneuh bisa nguniang hujan alatan cai model kitu maraneh dihudangkeun di kuburan teh kitu kadalika tukhrajun tah saperti kitu maraneh dikaluarkeun ti jero kuburan teh anteurkeun ku sarea teu berontak teu sing da pae lamun teu lamun sisikian mah weh caian gotong tengok gurubuk ditenun di nupaik tengok ceak jejekan kuno hirup tu molototan cicing we wong musik hiji mangsa dikaluarkan harudang deui lir ibarat sisikian nutu mubuh dina bumi anu tadi nutas cengkata kadalika tuh rojun tah seperti kitu maraneh engke bakal dikaluarkan itu punten entong nantang ayeuna daguane waktuna lah sesah orang nantang ayeuna mah bisa rek nyobaan oge ini teh heula acan nepi kana kiamat mah anger we di jero taneuh keneh kewe mending daguane waktuna nu penting mah tatan-tatan nah itu para sadek tah saperti kitu aranjeun ke bakal dikaluarke itu ngahaja ngadeukeutkeun emutan urang pikeun nyawangkeun nah ari geus pae urang bisa hirup deui jawabna bisa tong jauh-jauh teuteup we sisikian pabalatak dina tanah anu garing tea tah kitu kitu eta cekap salajengna saha deui atuh al azizul halim teh walladzi khalaqal azwaja kullaha mantena nu maha gagah nu maha uninga teh nu parantos ngayugakeun jojodoan sakabehna punten ibu sanes sawates antara salaki jeung pamajikan jojodoan sadayana mah pasangan sanes sagala masalah ah di antawisna lamun beurang peuting lamun mujur naas gede untung rugi jeung sajabana aya nu penek aya anu cangkung aya anu pusekel aya anu letoy aya anu penek atawa aya anu montok aya anu peot satrasna-satrasna malahan loba numpang nu mancung teh saeutik nu pegege aya kitu sadayana pasangan-pasangan lain kabeneran eta teh Allah nu ngayugakeun matak punten ulah sakali-kali ngahinakeun ka jelema nu pegek irungna ulah. Isia boga irung teh kawas ka jejak muning wah. Mancung mana jeun mancung ka jero sia mah lain ka hayangna teh teh Bu. Da hayangna mah sarua we mancung. Dan dikersakeun ya jelema mancung kadop euy boga irung sia kawas bango we sebut bango lain hayangeun kitu. Allah tos masang. Masangkeun. Nah, punten sakedap. Sakedap aya hiji tulisan nyikintunkeun
dikintunkeun ka simkuring. Pangakuan hiji ibu tos diterangkeun di mana eta teh? Lah kilap deh. Aya tulisan ti hiji ibu. Tulisanana jangan ikuti saya. Jangan ikuti saya. Anjeunna teh dikersakeun janten istri karir maju. Pangkatna luhur, hasilna luar biasa. Dihormat, dipikaserab. Kagungan sarogena sami. Duanana sebat we lah jalmi terkemuka duana. Nah, dipaparin putra tilu. Paparin putra tilu. Lajeng ti antawis putra nu tilu teh nu hiji beda. Nu awal nu lanceukna kasep. Pinter. Lantaran kasep pinter atuh bungah. Napi kasih budak ieu teh disakolakeun. Teu kagok tamat jadi sarjana. Malahan geus nyepeng kalunguhan sagala. Takdirkeun lahir nu kadua deh kitu pangkenanana. Sarua kasep pantes pinter. Teu kagok sakolakeun deui nepikeun ka cucung jeung saterusna. Nepi jadi jelema deui duana kitu tah. Nu katilu lumahir beda. Teuing salah saha kitu. Da ieu budak teh punten beureungeutna teh disebut pasaran ge henteu kitu. Hartosna ah. Aye pasaran mah standar ieu mah teu pasaran-pasaran acan kitu. Eukeur mah eukeur budak teh sebut we papan teu pantes beungeut bebeungeutana teh dikersakeun telmi alias belet kitu bin bodoh kitu nya kuled otakna teh. Tah nalika budak lahir boga bebeungeutan model kitu si ibu langsung teu narima. Nah, budak ieu lahir bet beda jeung lanceuk lanceukna kunaon bebeungeutna bet kitu henteu karasep kawas anu teu heula. Katingali kadenakeun hese demikirna jeung bet leutik atuh nurun ka saha ieu teh belet teh kan kitu. Jaba salakina oh luar biasa pinterna anjeunna nya kitu keneh tah. Ieu seratan teh diserat ku si ibu eta dina kaayaan geus teu walakaya teu bisa kacai-cai acan. Kasian judul jangan ikuti saya saur anjeunna. Nah, tah kumaha Bu? Lantaran geus ti awal boga kasimpulan ieu budak mah hiwal saperti nu bedegong nya atuh budak ieu teh disakolakeunna ge teu diperhatian. Nu tamat SMA ge satengah dipaksakeun bari kahayang mantong we kitu. Nah, nepi ka hiji mangsa carogena tos teu aya, anjeunna tos teu walakaya, anak nu duaan nyepeng kalungguhan jauh ti imah, nu aya teh si bungsu jeung badega. Badega teh naon? Membantu jongos kitu, badega kitu. Ning eta cek anjeunna kacai ka mana bae ka asup dahar ku si bungsu nu baheula ku kuring diapilainkeun lantaran kuring ngarasa tugenah nalika lahir si bungsu kitu. Nah, marukana punten. Marukana memang kahayang anak pante. Nah, ari si bungsu gareng patu teh kahayangna. Oh, bodoh. Lain kahayangna kitu we Allah taala dipasangkeun lanceukna duana kasep. Ieu gareng patu. Lanceukna duana cerdas, ieu biko belet kitu luar biasa. Itu tos dipasangkeun ku Allah taala. Tapi dina kaayaan salah tarima nu jadi induk teu bisa jadi ngalahirkeun kahanjakalan luar biasa. Tadina nalika anjeunna nyawangkeun kajadian ti heula bet kausik-usik pikiran teh make ngagambarkeun hayang ngumpul ngariung kabeh kulawarga. Napi ka merhatikeun iraha kira-kira bisa ngumpul kabeh. Aya we pare panjang. Sauran putra-putrana nganggo serat nganggo ayeuna makan SMS sing sabangsana pada sumping urang ngariung.
Ai si bungsu mah da kubah anu hirup salawase dinya anu ngurusanan cek anjeunna ka jaman ku budak di manian ku budak di bajuan ku si bungsu da kuring geus teu walakaya kitu. Nah, lajang teh Bu. Nah, nepi we kana waktuna sarumping dina sawangan si ibu budak anu baheula dipika not anu baheula jadi harapan teh hayangna nalika mulang anak pamajikan teh cik atuh ngarangkul nangkep hayang ngalaman deui haneutna ngekeupan anak baheula kitu nyawangkeun kumaha jeung incu terus balake serakan hayang barang dahar hayang babarengan kumaha huapna budak baheula hayang katingali deui. Nalikan kemun peting, hayang ningali kumah budak sarare ka asup incu teh kumah sarare na katineung teh gitu. Kumah tuh kenyataanana dar teh sumping boh rakana boh rayina nu diarep-arep ngagabrug ngarontok nangkep teh ngan sakadar impian di jero hayalan. Sawates nyebatkeun mak damang bari ku sasalaman sakitu-kituna teh kurang teu leuwih. Bari geus nyaho indung teh teu wala kaya mak damang. Obrol-obrol saeutik dua nana nyarita mak mualami margi pun bojo pun anak hoyongeun jalan-jalan bade ka kota nganteur barudak. Ke atuh ujang cenah urang dahar heula bareng nguyos mak. Da barudakna tos horoyongan ka ditu sarwana tah dilancek teh. Oh seini teu wani dahar indung teh. Lantaran ngadagoan hayang dahar bareng kitu. Punten prasadek. Nah atuh diarep-arep ti isuk jedur nepi ka sore tomper teu katempo irung-irung nacan. Ari kurunyung datang teh hampir geus reprepan magrib. Datang-datang namah dua nana teh tapi ngan duaan anak kungkul. Minantu eueuh incu lebeng kitu. Datangna teh sarua ngomong, "Ma, cenah abdi mah bade monok di hotel." Kapan leungit tasawangan hayang nempo budak sare teh kumaha? Teu bisa kumaha tos di booking cenah hotel. Aduh. Teu nanaon cenah tu ujang dalahar heula weh na dieu. Kumaha jawabna? Parantos mah tadi di restoran. Anu meunang nyayogikeun ngahaja teh. Hayang katempo kumaha engke barang daharna anak incu atos nyampleng. Leos we ini curucu de si panon teh teh katahan. Diupahan teh ku si bungsu mah wiosna tuh. Urang tuang we tiluan lah jeung si bibi. Nah eta mah ngageurina hate nyeri luar biasa kana lampahan anu baheula jelema model kieu anu mulang tarima teh jelema nu model kieu nu kukuring di anon di hartian teh sabaraha jeung dihanjakalkeun teh cacak cacak mun eueuh si bungsu teuing kumaha ye hirup. Nah itu prasreknya. Jadi jelema mah gambarna teh sok salah tangkep wae padahal upami memulih kana katangtosan Allah huwallazi khalaqal azwaja kullaha mantenna nu tos ngajugakeun papasangan papasangan teh sakabehna sagala pasungalan. Nah lajeng saterasna naon cenah wa ajara lakum minal fulki wal an'am sarta mantenna tos ngajadikeun pikeun aranjeun minal rupaning kapal parahu oge al an'am ingon-ingon sasatoan tah kapal parahu jeung sasatoan teh mayar kabun matar kabun nuku aranjeun sok ditarumpakan. Yotiman rahimakumullah cacak-cacak upami Allah teu nundukeun masing-masing benda masing-masing makhluk mawa karepna sorangan teu ditundukeun ku jelema teu kasawang jelema bisa ngamangpaatkeun. Punten pangneuteupkeun muning nu badag kata tinggal munik ngopi orang lembur mah atosnya orang kota mah pura-pura gepek wae lah tah muning nu badak dituntun ku ukur budak ngangon umur 7 tahun nuturkeun we
Cobi lamun eta muning berontak, teu ngagugu. Kumaha kira-kira eta budak bisa? Wah, pamohala. Subhanallah. Dijebret, dicepet, dicepret yang sama tunuk we taat. Ditumpakan jeung sajabana taat teh. Itu Allah nu parantos ngayugakeun. Lamun seug kangaranan kapal atawa kai jeung sabangsana teu diatur ku nu makawasa mawa maneh karep masing-masing, atos jelema moal bisa ngamangpaatkeunana. Cukup janten bahan pelajaran sagala nu ku Allah diyugakeun kalebet kapal, parahu jeung sasatoan, eta pikeun ngadeukeutkeun diri yen urang teh diwowoy ku Allah Subhanahu wa taala. Kabeh ditundukeun keur kamangpaatan urang. Sakitu heula ibu anu kapehatur. Cobi terjemahkeun insyaallah engke aya waleran kanggo pamamat. Mangga walain ning lamun saal tahun man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna a khalaqahunna tos ngayugakeun al aziz al alim alladzi ja'ala lakum al ardo mahda wa ja'ala lakum fiha subula la'allakum tahtadun walladzi nazala minas sama ma'an biqadarin. Kalian nganggo ukuran aturan pansar nabihi hirup gendai kueta cai teh baldata maita nagri anu geus cangkar kadzalika seperti itu tukhrajun kadzalika tah seperti itu tukhrajun aranjin bakal keluarkeun ti jero kuburan walladzi khalaqal aswad kullaha wa ja'ala lakum minal fulki wal an'am ma tarkabun. Alhamdulillah hatur nuhun ibu bapak, ayeuna simkuring bade nedunan PR janji ka pamamat utamina ti payuna roskeun ayat-ayat anu nguningakeun alladzi khalaqas samawati wal ardo fi sittati ayam nu janten patarosan manaon heula kumaha urutan diciptakeun nana wal ranana moal waka langsung tapi peryogi heula ditambihkeun minangka kanggo tambihan ilmu ibu bapak ayat anu sanada sareng alladzi khalaqas samawati wal ardo fi sitati ayyam teh aya dina 7 surat. Kahiji surat Al-A'raf ayat 54. Kadua surat Yunus ayat 3. Katilu surat Hud ayat 7 sarta kaopat surat Al-Furqan ayat 58 anu kalima surat As-Sajdah ayat kaopat anu kagenep surat Qaf ayat 38 sarta anu katujuh surat Al-Hadid ayat opat. Jadi aya opat tempat anu gambaran rangkeun alladzi khalaqas samawati wal ardo fi sittati ayam ayat 7 tempat. Alhamdulillah pamamat naroskeun jadi simpuring penasaran di teang oh gitu hiji eta. Jadi sanes saayat anu kadua ngeunaan mana heula diyugakeun urutanana secara katerangan nu dibaca
henteu langsung nuduhkeun ieu teu naha mana-mana heula henteu, tapi dina Al-Qur'an sebutanana katingali khalaqas samawati wal ardo, terus kana teh wa alqa fiha rawasiya. Ari nuduhkeun mana-mana teh aya, tapi upami ditinggal tina urutan Al-Qur'an sarta memang numutkeun kanyataan sajumlah keterangan kurang tiasa dipaham. Geura dasar ayat Al-Qur'anna upami ibu sareng bapa palai uninga cekap ninggal dua ayat anu kahiji surat fusilat ayat 8 dugi ka 10 anu kadua masih surat fusilat ayat 12 dirinya bakal kauninga geura urang perhatoskeun dina fusilat ayat 12 mantana nguningakeun kieu wa khalaqas samawati wal ardo wa ma fiha min ajramin wa kawakiba fi yaumain. Eta teh dipaham asesmentna tadi nu momentar dipaham tina ayat faqadohunna sab'a samawat fi yaumain. Nyaman tena ngarengsekeun eta langit-langit teh 7 dina 2 waktu poe nya 2 masa wa auha fi kulli samain amroha mantena maparinkeun katangtosanana pikeun setiap bumi segala urusanana terus wa zayyana sama ad-dunya bima sabiha wahibdon dalika wahib don dalika takdirul anisil alim tina ya ayat kauninga rehing mantena ngayugakeun 7 langit dina 2 masa sakedap tambihan penjelasan kecap yaum ahli tafsir teu aya nu nyinekeun poe nu mana lantaran disebut yaum teh panon poe nega can aya kitu nya kasimpulanana aya 3 bisa jadi ari poe na mah can aya da panon poe teh can damel tapi ukuran waktuna nyaeta muter anu kurang kauninga sapoe sapeuting teh 24 jam itu hiji eta anu kadua yaum mungguhing Allah mah aya disebutkeun alfasana 1000 tahunun nu ku anjeun diitung sarta anu katilu nu nguningakeun naekna malaikat ti bumi ka langit lamun ditempuh perjalanan teh khomsuna alfasana 50.000 tahun. Tanu mana? Eta yaum kene. Kecapna teh yaum-yaum kene eta ge. Anu sadinten sami tadi 12 jam 24 jam yaum. Anu 100 anu 1000 non tahun oge yaum kitu. Salah anu 5 anu sue 50.000 tahun ge eta yaum kene. Taranjeuna teu wantun nangtoskeun nu mana. Lantaran emang teu aya katerangan nu nyeunekeun nu mana. Ngan upami bade dicobi-cobi dideukeutkeun ieu mah sawates taksiran karena ukuran poe nu biasa. Ukuran poe nu biasa tapi ieu ge henteu aya kapas tian tungtungna mah wallahu alam bimuradih. Karena maksadna nu mana poe di dieu teh gitu. Itu diserahkeun ka Allah Taala. Nah, sayaom teh nu 24 jam atawa anu 1000 poe taun atawa anu 50.000 taun. Tu teu aya anu ngeuningakeun. Eta mah pergi tambihan. Nah, ayeuna
sabada ku urang kauninga numutkeun surat pusilat tadi mantenna ngayugakeun 7 langit dina 2 masa. Lajeng di komentar wa khalaqas samawati wa ma fiha min ajrom wa kawakib bi yaumain. Mantenna ngayugakeun langit-langit jeung sagala nu aya di langit-langit tina ruparing planet-planet, benda-benda sarta sato-sato oge bentang-bentang dina opat masa. Teu dina 2 yaum, 2 masa. Jadi langit sareng saeusina langitnya langit luhur di daerah luhur itu dina 2 yaum dina 2 masa. Satrasna numutkeun ayat Al-Qur'an anu kusilat keneh kul caritakeun ku anjeun Muhammad ainakum latakfuruna naha pantes maraneh rekalupur billadzi khalaqal ardo fi yaumain kanutos ngayugakeun bumi 2 yaum 2 masa. Watajalunahu andada aranjeun ngajadikeun ka Allah sarekat-sarekat aya kayakinan nu kawasa salianti Allah anu ngageugeuh jeung sabangsana masih keneh kitu pantes henteu. Tah atos diuningakeun anjeunna ngadamel eta teh fi yaumain dina 2 masa. Satrasna diuningakeun deui waja'ala piha rawasia min paukiha sarta mantenna ngajantenkeun deui di luhureun langit bumi teh rawasia gunung-gunung nu barada kitu. Salajengna di luhureun eta bumi wa baraka fiha Allah memberin berkah dina eta gunung-gunung bumi wa qaddara fiha aqwataha Allah tos nangtoskeun ieu bumi jeung gunung tadi sarupaning dahreun-dahreunana fi arbaati ayamin sawa dina opat masa. Hartosna nyiptakeun langit 2 masa jeung saeusina langit anu kadua nyiptakeun bumi oge 2 masa. Tapi nalika bumi disarengan ku ditancepkeun gunung-gunung jeung sagala eusina disebutkeun eta teh opat masa. Hartosna bumi 2 masa, gunung jeung sagala eusina 2 masa kitu. Anapun secara pasti mana nu heula teu aya katerangan nu cinek. Namung upaya numutkeun Al-Qur'an kitu sebatana khalaqas samawati wal arda teras wama bainahuma bisitati ayam langit disebut kakara teras bumi teras wama bainahuma nyata gunung kan gunung luhuran bumi jeung sagala eusina kitu rupina anu tiasa kadugikeun tah diuningakeun wa kanal ardu fi yaumain bumi ge dina 2 masa. Wa khalaqal jibal arawasia wa anwa'an nabat jeung tos ngajugakeun gunung-gunung taluhur jeung sajumlah pepelakan oge dahareunan dina 2 poe 2 masa anu sejen. Ya upami diurutkeun sacara taksiran langit heula jeung sakabeh benda-benda langit 2 masa. Tos kitu bumi dina 2 masa jeung nu aya di bumi ieu kalebet cai. Kalebet cai tidinya gunung jeung sagala rupa anu aya di gunung. Eta dina 2 masa. Bumi, gunung jeung eusina disebatkeun opat masa anu sarua gabungan. Kitu rupina nu tiasa ngakawalarkeun langkung ti kitu teh sangem sieun nyalahan. Antaran pami aya oge okay, dah hadis Bukhari nyebutkeun anu-anu Nabi Adam didamelna teh dina poe ka-7 cenah kitu. Na poe ka-7 itu ternyata bakal bentrok sedengan Al-Qur'an nyebutkeun genep-genep masa anu mawi teh dianggo hadisna kitu. Tipuna sakitu nu tiasa kapihatur mudah-mudahan ibu bapak langkung penasaran terus ngagali ngabongkar kumaha nu pasti cik simkuring mah nu tadi sawates
ilmu kanyaho nunuduhkeun Allah tos ngajarkeun dina midamel hiji pagawean teh kudu tahap-tahap tong sakaligus gitu. Najan Allah Maha Kawasa tapi anger tahapan-tahapan mah kudu di taratas. Dina keteranganna lamun Allah ngarsakeun sakiceup geus jadi nah atuh dipaham we kitu mere pelajaran ka jelema migawe hiji pagawean teu bisa sakaligus kudu nyontoan kitu supados asa. Anu pasti pisan panginten ka hiji nuntut urang tambih-tambih panasaran hoyong paham kana Al-Qur'an supaya diajar terus. Anu kaduana tinangtos sabada urang apal ye katerangan da moal bisa diamalkeun ieu mah. Eta mah diyakinkeun. Kumaha atunya hayang nyeun bumi jeung langit mah katurutan atos eta mah yakinkeun Allah teh maha kawasa. Rupina kitu nu tiasa kadugikeun. Aya deui patrosan sanes. Rawasia di gunung-gunung. Rawasia gunung-gunung kieu. Waktos teu sumpingnya. Mun diwulangkeun ka pahay, Pa Ustad Maman. Kieu ye Ustad ye. Diwangsulan sekedap. Allah Ta'ala ngajantankeun bumi hartosna tahapan kadua nya. Langit malaikat tos aya kapan langit jeung sagala pendukna aya kan atos aya tah ngeunangkeun bumi oleng si bumi teh kitu di awal-awalna tah tidinya damel we gunung-gunung ditancepkeun clek cicing we stabil tah si teh minangka dipaseuk kitu tah dipaseuk cicing we. Nah lajeng anu mawe disebatkeun gunung itu pasak bumi bener memang. Nemutkan Al-Quran bener itu pasek dan cemken rawasia tancepken dirinya nalika si bumi janten calik didamelkan gunung jeng sawesina dina dua masa malaikat kan kaget kan tumaros ya Allah aya damelan salira nulangkung rongkah tibatan gunung bumi sakitu oyagna kok pageuh cicing gitu. Allah ngabaler aya nyata naon besi. Terus ditanya deui aya keneh sanes naon? Seuneu. Aya keneh? Terus aya naon sana? Cai. Aya keneh? Aya naon? Angin. Aya keneh? Aya naon? Nu paling rongkah di jeuna mah hate jelema hesek diaturna teh kitu. Walah-walah misawab tah katingal we tina keterangan eta mah jadi malaikat tos aya, langit tos aya, bumi tos bumi nembe gunung mawi aya secara pasti sebatan yeuhla ya henteu tapi tina keterangan tiasa kapaham kitu bumi margi bumi sareng sagala geusina teh bumi sareng sagala geusina atos lebet gunung mah luhureun bumi kitu luhureun bumi. Alhamdulillah hatur nuhun teh deui. Tos atulah besi palinter. Atur nuhun. Wassalamualaikum.